Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. وحسن مقاصدنا واقضي جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن وتمم آمالنا ببركة كلامك القريب وهون علينا شفرة الموت بجاه القرآن يا رحمن يا رحيم اللهم ارزقنا آلام القلب حب الخير والسعادة والبشارة بالإيمان اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه على القرآن حرفا حرفا وبعد بكل حرف ألفا ألفا سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا الله. اللهم إنا من توحيدك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أعلم بحاله. Ila ayatul atas yunakir Allah bahwa kaum Nabi Saleh atau Nabi sebat kaum Tsamud sumpah ngarencanakeun ngabunuh Nabi Saleh sareng para pengikutnya, bahkan ngarencanakeun naon digawe ku maranehna teh pisan-pisan maranehna nyaksian. Kan maksana mah moal aku. Kan ngakuna maranehna wa inna lasadiqun. Itu benar jujur. Teu pernah ngabunuh keluarga. Teu pernah ngabunuh Saleh dan keluarga. Eta teh diakukeun seperti itu. Maka saur Allah sok aranjeun ieun tarekah rencana jahat, tapi ingatkan kami ke rek nyieun rencana pikeun aranjeun anu aranjeun mah teu apal karena rencana kami. Kita Allah ngalungsurkeun para malaikat anu mana eta malaikat teh ninggal ka kaum Nabi Saleh sedangkan kaum Nabi Saleh teu ninggal ka eta para malaikat. Kejadianana Allah kalau surkeun malaikat teh kalau surkeun adab kita di hujanan batu sehingga itu terjadi kehancuran marawat kalawan aya dina kakufuran. Naudzubillah. Dan upami jalmi maut aya dina kakufuran eta puncak itu musibah bagi di akhirat. Bahaya kubur akhirat, azab parantos menanti di dunia mah jadi siksaan maut gitu. Tapi engke dikubur di akhirat sakumaha nyeri 1000 kali lipat nyeri di alam dunia tetap moal maut ya, moal maut lagi maut mah sakali hirup 2 kali maut mah sakali udah teh maut teras dihirupkeun deui tah tos eta mah pas hirup nu kadua mah moal maut deui abadi eta salamina imma di surga wa imma di neraka. Upami urang di neraka kategori jalmi kufur salamina urang teh disiksa bayangkeun ngeri nya gitu. Teu pernah ngaraoskeun nikmat sakadika oge sadetik pun upami jalmi aya di neraka. Sehingga ku Allah sebatkeun la yamutu fiha wa la yahya. Teu maot teu hirup. Sebatkeun teu maot budak ngaraoskeun adab siksa hari. Sebatkeun teu maot teh kitu. Sebatkeun teu hirup budak teu kantos mencicipi nikmat sedetik pun. Itu terasa adab. Itu margi itu jalmi nu kafir aya dina neraka teh dikepung ku siksa. Di berbagai jihad. Sekalipun eta dikepung ku siksa, bukan nyeri, tapi teu nimbulkeun kana kematian. Itu sakumaha urang dahsatna nyeri, moal maut. Justru ku Allah teh
Itu lamun jasadna ahli neraka tos hancur jelegedeg deui ku Allah teh diwujudkeun deui sempurna siksa deui kitu we sareng kitu naudzubillah karena kurang itu iman anu paling utama salametkeun iman supados di kubur urang salamet di akhirat salamet sababna iman. Nah, jalmi-jalmi anu itu ngarencanakeun pembunuhan terhadap Nabi Soleh oge para pengikutna itu sebelum eta rencana direalisasikeun teh manten ku Allah di ayeuna adab di hujanan batu. Awal nama bisaihah teh ya ujeritan malaikat sehingga itu eta kaum Nabi Soleh teh teu kiat itunya nguping eta suara nguping suara saking putari gitu, saking putari eta suara sehingga pecah gitunya cepilna itu pendengaran ada pecah gitu. Oke ditimpa ku batu sehingga dina ieu ayat diteraskeun Fatilka buyutuhum khawiyah maka ari itu rumah-rumahna kaum Nabi Soleh khawiyah eta anu kosong sabab hancur ari nabina reksak mah bubinya raretak we kurang teh gitu alim nalikanan ada sieun runtuh ieu mah saja binati badai runtuh aya anu runtuh itu mari katingakan batu oke para penghuni nanti maraut itu teu disisakeun ku Allah kecuali Nabi Soleh sareng jalmi nu iman kan anjeunna sadayana dimautan ku Allah bima dzalamu ku sabab kadzaliman dolim itu naon margina dolim teu mensyukuri nikmat Allah itu ku Allah tadi utus nabi supaya dos maslahat kehidupan manusia terutama kaum kami terarah maksud tujuanan kalah di musuhan kalah direncanakeun bade dibunuh model ayeuna ge para ulama itu oborna itu nya obor kehidupan hidup kalah di musuhan itu kalah dianiaya nu disampaikeun teh kebenaran hak tina Quran dari kujalmi bodoh disakina teh penghalang gitu. Kumaha we ya Nabi Soleh dibunuh, diusir ya. Tos gitu. Maka kapungkur di zaman baheula dugikeun kaina ge kitu we sunatullah. Upami seseorang itunya nyampaikan kebenaran maka kaseseueurang jalmi teh teu nampi. Padahal eta teh kanggo kamaslahatan kitu nya kaberesan umat dunya sareng akhirat. Tapi bagi nafsu teh ya jalminya sakinah teh penghalang. Tapi aya umat Islamnya pami aya urang keras ngagugu gitu nya ka pemerintahan anu zalim semakin memburuk keadaan Islam dan itu keayaan dunia teh semakin membaik semakin memburuk situasi kondisi pemikiran semakin menjauh dina agama Allah dan memang pasti kedoliman bakal dipintonkeun dijantankeun aturan itu memang rencana orang-orang dolim dan hakikat nama sunatullah mual terjadi kiamat upami jalmi saroleh itu hari maka terjadi kiamat teh apabila jalmi tos teu aya iman maka terjadi kiamat carana kumaha para ulama dimautan sehingga ilmu dengan sendirinya hilang sabab nu gaduna maramah sehingga kebodohan merajalela
Upami kebodohan merajalela para pemimpin kalawan kebodohan. Itu mana? Para pemimpin mana? Itu asal-asalan gitu. Sehingga aturan nanti asal-asalan gitu. Aya kebijakan kadang-kadang sembrono gitu. Asal-asalan. Jantan masalah ribut gitu. Di kalangan masyarakat. Anu mimpina mah jauh-jauh gitu. Da sadayana gitu. Berdasarkan kebodohan. Maksana sanes itu sanes ayana gelarna teu luhur, profesor, doktor gitu. Tapi nu dimaksud bodoh menurut pandangan Allah sinarang Rasulullah. Nama dengan aturan Allah ya bodoh. Bodoh gitu. Siapapun pemimpinnya sakumaha pintarna dengan aturan Allah mah bodoh. Abu Jahal mana mah pintar Abu Jahal adanya. Nah disebutkan bapak bodoh datang mengenal Allah. Si raja bodoh Abu Jahal. Kapungkur zaman jahiliyah sebat zaman kebodohan sanes bararodo dina urusan ekonomi kenegaraan tata negara supalalintan. Biasa menciptakan angguan ya ngadamel angguan produk angguan anu memang otomatis di zaman waktu musim tiris eta angguan teh itu hadir bila mana di anggo musim panas teu hareuda kapungkur terus biasa kitu namanya ekonomi terus sae tapi sebat zaman jahiliyah teh mati jalmi teu mengenal Allah aturan Allah gitu poek sehingga nafsu nu dianggap ayeuna apapun aturan sebaik apapun tetap nafsu ari sanes aturan Allah dan naon anu diciptakeun ku jalmi undang-undangna gitu rekomendasina sagala rupina gitu. Nafsu upami sanes aturan Allah pamijalmi intarkeun nafsu berarti kebodohan. Saud Nabi al-qais mandana nafsahu wa alima lima ba'dahu. Jalmi anu cerdas teh jalmi anu selalu ngamuhasabah introspeksi diri. Oke selalu mempersiapkan bekal kanggo sabada maut eta jalmi pintar. Itu wal ajiz sareng ahli jalmi nu lemah itunya anu ayeuna telmi man atba'u hawahu jalmi anu selalu mengikuti hawa nafsu eta jalmi telmi siapapun orangna pami urang gitu nangge aturan itu salian ti Allah mah nafsu kumaha nu terjadi sanes kaberesan sanes kamaslahatan kehancuran dan upami pemimpin tos bertolak belakang sareng aturan Allah naon baris terjadi perang saudara kematian di mana-mana ayeuna namanya kopi ke puncak jalmi teh bakalna udah silih seureut ayeuna mah teu acan aya dampak dina kopi teh tapi upami tos dampakna kelaparan upami jalmi lapar atos hilang kamatawan nu penting mah ngahilakeun lapar kumaha cara wallahu a'lam itu bakal sunatullah dan urang mah anu kedah dipertahankeun teh kaimanan eta iman ulah sampaikeun ka coplok ari dosa mah datos teu kaetanya itu ngan iman eta salah satu jaminan urang ke salamet tina adab Allah di kubur akhirat iman salagina urang salat salagina urang ka masjid saur Allah pastasfiru itu huwa alladzi itu al iman dan saksikeun lamun jalma masih kana salat ka masjid eta teh jalma iman
dosa-dosa alif mantos teu kaetan maksiat-maksiat ngan iman anu peryogi urang dipertahankan sakumaha dosa ageuna iman ulah coplok itu kaum nu kapungkur naon margina ku Allah dikitukeun inna fi dzalika laayatan liqaumi ya'lamun saestuna dina eta kajadian teh sekalipun urang teu pernah ninggal tapakna tapi Al-Qur'an nyarioskeun ta eta teh janten tanda-tanda kekuasaan pikeun jalmi-jalmi anu mengetahui anu ngabenerkeun kana Al-Qur'an upami urang ngaos Qur'an gitu. Oh urang tinggal lareskeun Qur'an. Oh gitu. Oke, kajalmi-jalmi anu ninggal tapakna gitu. Tempatna nya Allah tempat naon gitu kana tempat ngalungsurkeun adab gitu. Kalalangkungan ayeuna sok dianggo kan tempat naon gitu ninggal tapak Allah nyiksa ka hiji kaum. Eta teh supados janten pelajaran gitu itu. Ulah urang berbuat sapertos kitu geuningan ku Allah tak disiksa sapertos. Tapi ayeuna mah jalmi teh aya kasieun. Wa amjaynal ladina amanu wa kanu yattaqun. Jeung kami nyalametkeun ka jalma-jalma nu iman, saha wae nu iman, nabi, para pengikutna. Asal iman disalametkeun ku Allah. Wa kanu yattaqun. Jeung maranehna ngajaga. Nah, yattaqun di dieu mah maknana ngajagi. Dina naon kakufuran, kasyirikan, dosa-dosa ageng termasuk ngabunuh. Upami kapungkur mah ontak Nabi Saleh teh nya anu diharamkeun dibunuhna ternyata dibunuh gitu kan. Dipencit gitu. Padahal kayak dibunuh. Jalmi-jalmi anu ngajagi tina kakufuran kasyirikan tina dosa-dosa ageng eta nu bakal disalametkeun ku Allah. Dan iman disarangan ku katakwaan. Iman saur Nabi al-imanu uryanun wa libasuhu taqwa. Janten iman teh upami diibaratkeun dina jasad apa seolah-olah ditelanjang gitu. Iman teh itu wujud jasad anu masih keneh telanjang. Wa libasuhu taqwa. Maka mun urang katinggal kaset istri geulis ginding bila mana tos nganggo naon tah anggoan so makanya udah teu pantes atuh Pak upami jalmi katinggal sabeuleungeunna nya teu pantes pun ngewa katinggal teh sok katinggal sagala-galana boro-boro pamagat istri oge matak nu disebat aurat eta teh bahasa Arab ari maknana awon cek nafsu saya teh cek setan dan saur agama mah disebat aurat teh awon matak tutupan. Pami pamegat baina surati warubati antara naon bujal sareng tuul. Tah ieu teh tuul teh kayak katinggal apa aurat. Sekalipun urang olahraga, pan ari dina olahraga mah istri ge ngene cangcut, ari orat mah kan bade olahraga. Ari tapi tanah orang kafir teh kitu Pak. Pan kurang teh ditonton kieu nya akan bade olahraga. Enggak tinggal dicangkut haram. Lajeng saur Allah waluton idh qala liqaumihi atatunal fahisata wa antum tubsirun. Perbuatan umat Nabi anu salajengna nyaeta kaum Lut. Orang Sodom teh anu senengna sodomi atawa homoseks. Saur Nabi Lut itu id qala liqaumi ka kaumna atatunal fahisah. Nah aranjeun teh bet ngagara fahisah. Fahisah teh libat ngawati itu ngadubli atanapi pamegat sareng pamegat. Itu palawangan pengker anu digarap Allah. Wa antum tubsirun
fa antum tubsirun bari aranna teh ningali sadar gitu eta teh lalaki gitu nya lain pasanganna gitu. Allah ada nafsu mah kitu banyak gitu seolah-olah eta teh sae padahal perbuatan anu pahisan. Masyaallah. A'innakum lata'tuna rizal gitu. Naha aranjeun teh saur Nabi Lut teh. Nah aranjeun teh kitu nya. Bet ngagarap kaum lalaki sahwatan kalawan make sahwat. Tah ieu sahwat upami sahwat anu memang bergejolak tapi pasanganna sanes pasangan anu normal berarti penyakit Pak. Model homoseks lesbian penyakit teh. Itu normal kan sanes. Dia pekat sebagai penyakit masyarakat. Yang itu normal kan gitu. Upami pasangan anak sanes lawan jenis itu normal penyakit teh. Gitu. Nah penyakitnya penyakit rohani. Sabab biasana nu kitu sok tepak gitu banyak. Memang kehendak Allah gitu hakikatna. Ya. Upami urang ngahiji sareng nu kitu bakal katepaan. Tau upami naon aya banci gitu kan. Saya urang teh sasarangan da labi-labi bakal kitu kan. Contoh sebelum kapungkur almarhum sanes ieu. Eta teh sahana begitu namina teh kapungkur mah uyun namina mah. Ras dibahas di ieu ka dieu tadi kertos ieu Wendy saha. Teh nah hiji sareng kata orang Kerkom ayeuna mah kitu we Pak ngabencong da biasa normal jadi kayak wangi ngabencong ieu ngabencong itu teh ayeuna mah sakelompok we kitu biasa pamagat biasa sanes itu sok sepuhna maraun kitunya anjeunna nyalira di bumi teh sok eta disampeurkeun wae kudu kitu. Kudu dikersakeun. Panyawa model budu gitu pas sok tetak gitu. Biasana nah dekat sama ku Allah teh. Tah ironisna janten perbuatan eta teh disarangan ku syahwat. Kumaha we urang ka istri gitu. Gitu. Nah upami urang mah ninggalna ge gila atuh kan. Jadi cipet. Pada istri ka istri pamagat. Bindu nisa salianti awewe saur Nabi. Nah aranjeun. Bal antum qaumun tajhalun balik ka aranjeun lamun teh mah berbuat seperti kitu antum teh kaumun eta hiji kaum tajhalun anu barodo. Tuh. Barodo bagi melampaui batas atuh. Melampaui batas. Itu perilaku anu menjijikkan. Ayeuna kantanan ayeuna itu. Ayeuna mah wah didukung nih Pak. Itu seolah-olah sanes diharap dan justru didukung ya. Jalmi-jalmi anu homoseks eta resmi. Komplit di zaman ayeuna. Padahal itu Allah parantos ngawanti-wanti gitunya. Naon anu baris terjadi upami perbuatan-perbuatan umat Nabi nu kapungkur nu awan dilakukan ku umat akhir zaman. Pasti yakin we adab. Adab itu sarieur gitu. Boro-boro ayeuna we tinggal letukna nu mararaon teh sarieur kumaha teh gitu. Itu agar teu salat coba tinggal nu maot seueur maot jadi getol ka masjid. Teu salat anggar we teu salat gitu. Naon margina lagi hati jalmi ayeuna teh tos teuas. Ibarat batu teh nya. Ari dina batu mah apa hese pepelakan nya. Eta saeun dina tanah dusu. Urang nanamkeun teu ditanam ge aya anu janten. Ari dina batu. Bade jantenna udah teuas atuh. Itu
papatahan dari papatahan ge tetep we layu minum wal iman. Tah eta siksaan sareng. Alhamdulillah, alhamdulillah, urang syukur ka Allah, urang aya dina kaislaman, urang masih kene bertahan dina keimanan. Mudah-mudahan singkat sanad duwikeun ka maut. Sebab upami urang maut nyeunah iman eta kasalamatan. Upami urang maut teu nyeunah iman, wah eta mah naon musibah salam. Itu benar-benar mudah-mudahan naon anu didugikeun ku Allah disampaikan dan dijabarkeun sakadipna urang paham ngantos sehingga urang biasa nyampurnakeun naon nu diparentahkeun ku Allah. Urang biasa ngatungkeun sakadik-sakadik naon nu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Oge atuh perilaku urang nu janten dosa mudah-mudahan sebab dengan Quran sing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Sadaqallah. La maqsuda illallah ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka biwasiqatil masyayikh alaihimur rahman. Bismillah ma syaa Allah la yasukul khaira illallah ma syaa Allah la su'a illallah ma syaa Allah ma kana min ni'matin falillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nas'aluka ya man huwa alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim malikul qudus salamul mu'min al-mutakabirul khaliqul bari'ul musawwirul ghaffarul qahharul wahhabul razzaqul fatahul alim al-qabilul basidul khawfidul rafi'ul mu'izzul sami'ul basirul hakamul al-latiful khabir al-halimul latif al-ghafurul syakur al-aliyul kabirul alimul muqim al-hasibul jalil al-karimul rahimul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'isul syahid al-haqqul wakil al-qawiyul nadir al-waliyul hamid al-musirul wadi'ul mu'ayyin al-muhir mumit al-hayyul qayyum al-wakilul majidul wahidul ahadul samadul qadirul muqaddirul muakhirul awwalul akhir
Bismillahirrahmanirrahim.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ونوحا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون صدق Inna bidzalika laayatan liqaumin ya'lamun wa anjaynal ladzina amanu wa kanu yattaqun wa luton idqala liqaumihi atatuna fahiyatan wa antum atatuna fahisatan wa antum tubsirun ainakum atatuna rijal ainakum la ta'tuna rijalan syahwatan min duni nisa bal antum qawm tajhalun Bismillahirrahmanirrahim. Fatilka buyutum qawiyatan bima zalamu. Inna fi dzalika laayatan liqaumin ya'lamun. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون فاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون صدق الله